Pak Harun anu parantos wakil wali bapana ka kaula pikeun nikahkeuna kalawan mas kawin Rp50.000 dibayar kontan. Tarima dan Nah, gitu kan. Tarima dan tarima kaula dan Raswati binti Nikah. Bapak Harum dengan mas kawin Rp50.000 dibayar kontan. Bahasa Indonesia. Kaula nikahkeun Raka Raswati. Nikah. Oh, Nikah bae. Kaula bae kaula. Tarima Nikah kaula bae. nikah Oh, ka Nyi Raswati. Tarima bin kaula. Bapak Harun. Tarima kaula Raswati. Tarima kaula nikah. Kaula bin Tarima kaula nikah. Kaula nikah Ka Nyi ka Nyi Raswati. Raswati binti Bapak Harun dengan mas kawin Rp50.000 kontan. Nah, gitunya. Tarima. Ulah tarima doang. Langsung. Langsung ke. Oh, tarima dah langsung ieu mah ya. Langsung. Kaula nikah. Kaula nikah. Oh, kaula nikah gitu Pak. Oh, dong di imah teh, dong di imah kumaha sih langsung. Kontan. Tarima kaula nikah ka Raswati binti Bapak Harun dengan mas kawin Rp50.000 kon tarima. Eh, kontan tah. Kontan ya. Ya, oke, salah salah mau balik. Ya Hendra bin Bapak Junaidi kaula nikahkeun anjeun sareng ngawinkeun anjeun ka Nyi Raswati binti Bapak Harun anu parantos wakil wali bapana ka kaula pikeun nikahkeuna kalawan mas kawin Rp50.000 dibayar kontan. Tarima kaula nikahkeun. Nikah. Nikah. Tarima kaula nikah ka Nyi Raswati. Raswati binti Bapak Harum mas kawin Rp50.000 dibayar kontan. Oh, eta kitu. Nah, eta kitu bayar kontan. Terima kaya nikah. Tarima kaula. Tarima kaula. Iya, ngaran. Iya, kaula. Oh, kaula. Tarima kaula tuh. Tarima kaula bin Nikah. Nikah Ka Raswati. Ka Raswati binti Bapak Harum dengan mas kawin Rp50.000 Dibayar kontan. Kontan. Terima. Dibayar kontan. Dibayar. Kontan.